صلوا على النبي محمد. اللهم صل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد. المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا زهراء. المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا زهراء. أشكي لي من وجدي وحالي وأولي من النبي غالي. أشكي لي من وجدي وحالي وأولي من النبي غالي. هز الهلال أحوالي غير الغرام برسول الله. المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا زهراء. المسك فاح المسك فاح الله الله لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا زهراء. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Bapak Ibu sadayana saur Kangjeng Rasul jalmi anu kukumpulan sapertoskeun kieu Kang majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatsluna kitaballah wa yatadarasuna illa haffaz alaihimul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah nazalat alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu fi man indah. Lamun aya jalma kumpul di bumina Allah cekat terangan ju'ilat al ardu masajida dijadikeun ieu bumi teh sebagai masjid anu mana dina eta riungan teh dibacakeun ayat-ayat Allah, dideres makna kalam Allah, maka illa haffaz alaihimul malaikah kecuali dina eta riungan teh bakal dikurilingan ku para malaikat. Alhamdulillah. Jadi Bapak Ibu urang teh ieu teh dikurilingan ku para malaikat. Bade naon atuh para malaikat ngurilingan ka ieu tempat teu aya sanes wa ghasyiyat humur rahmah. Allah bakal nurunkeun rahmat. Allah bakal nurunkeun rahmat. Riqatun fi qalbi taqtadi tafaddula wal ihsan ngaleketaina hate nudukeun jelema kana migawe alus eta ngaranna rahmat. Jadi saur Kangjeng Nabi lamun ayeuna ruang riung sapertoskeun kieu dibacakeun ayat Allah, dideres maknana kalam Allah, Allah bakal nyimpen dina uteukna jelema, bakal nyimpen dina hatena jelema dipinuhan ku rasa kanya. Naon cenah? Kanya leres gitu. Jadi lamun aya jelema gawena teh pasea, salaki jeung pamajikan pasea, dulur jeung dulur pasea, pamarentah jeung rahayatna pasea, ceuk Kangjeng Rasul bawa eta jelema ka tempat majelis dzikir, bawa eta jelema ka tempat majelis ilmu, sabab di eta tempat nu dibacakeun ayat Allah,
Allah bakal merekanya. Makana urang sadaya hadirna ka ieu tempat teu aya sanes. Jangan ada yang merasa di antara kita paling NKRI. Siap? Siap? Jangan ada yang merasa di antara kita paling Pancasilais. Siap? Karena seluruh rakyat Indonesia itu adalah Pancasilais. Bapak bisi hoyong uninga butir-butir Pancasila. Pancasila teh eta teh hadiah para ulama untuk Indonesia. Subhanallah. Jadi hadiah para ulama untuk Indonesia. Laras gitu. Laras gitu laras. Tingali bisi hoyong uninga di Majalengka nyaeta aya Kiai Haji Abdul Halim pendiri pondok pesantren nyaeta Asromo. Di Tasik aya Kiai Haji Jainal Mustafa. Di Sukabumi aya Kiai Haji Anwar Sanusi ulama. Di Bandung aya Otto Iskandar Dinata anu ayeuna terkenal dengan nyaeta Stadion Jalak Harupat. Leres gitu leres. Di Banten aya Syekh Maulana Hasanuddin, aya Cut Nyadin, aya Tengku Cikdi Tiro, aya deui Tuanku Imam Bonjol. Eta teh sadayana ulama. Aya Kiai Haji Syekh Hasim As'ari, aya deui dengan revolusi tajbir, revolusi jihadnya itu NU Kiai Hasim As'ari. Aya deui Kiai Haji nyaeta Ahmad Dahlan dengan tajbir Muhammadiyahnya. Aya Sentot Ali Boso, aya deui Pangeran Mojo. Itu adalah para ulama yang merevolusikan Indonesia sehingga Indonesia merdeka. Makana urang sadayana nu hadir dina ieu kesempatan teu aya sanes bahwa urang ieu teh sadayana ge hiji satu ikatan ikatan Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan berakidahkan, dengan bertuhankan Allah dan bernabikan Muhammad Rasulullah. Siap urang sadayana ngahiji? Siap? Siap sadayana urang ngahiji? Siap? Urang ucapkeun sadayana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saha jalmi anu di akhir kalamna nyaeta ngucapkeun la ilaha illallah, maka orang itu akan masuk surganya Allah. Janten jalmi anu asup surga. Mudah-mudahan ketika orang kalam anu terakhir nanti yang terucap dari lidah kita, dari mulut kita adalah ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sehingga orang sadayana tiasa bereuni di surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oh Pak, mun urang ayeuna akhir kalam urang ucapan la ilaha illallah dakhalal jannah, eta teh langsung asup surga. Hoyong ka surga hoyong. Hoyong ka surga hoyong. Ece araya ce. Aja. Aya nu nyepeng murang kalih aya. Mun lamun barudak dibawa ka pangajian ngadon garandeng, wios ce wios. Da eta mah turunan ti indungna nu kitu. Jadi lamun barudak dibawa ka pangajian ngadon garandeng eta turunan ti indungna. Ngan lamun budak dibawa ka pangajian ngadon hees eta turunan ti ninina anu kitu mah. Lamun budak dibawa ka pangajian umur 2 tahun ngadon anteng we nyusu eta turunan ti bapakna anu kitu. Araya ieu teh araya. Aya nu nyepeng murang kalih aya. Nu nyepeng tiras karuar murang kalih aya. Oh teh aya bisi aya. Aya nu nyepeng HP aya. Udah ayeuna mah atuh nini geus marawah HP. Jadi ayeuna mah geus sunatullah nini geus borogeun HP. HP nate Android geus bogarawgeun WA ayeuna mah cek sim kuring nini atuh rek PA-an jeung saha da moal aya nu bogoheun ieu kan nini mah. Pokna teh ih gaul tad gaul mangga bae HP ece leres gitu leres nu meuli ece sim kuring mah teu fanatik
asal KHD ulah jadi jalmi anu korban HP nepikakeun anak teka urus da eta ngorek wae HP salaki teu kaladenan da eta ngorek wae HP ari imah sisi jalan dina teras ibu mi teh sugan teh keur naon seuseurean horeng teh eta keur maca dongeng dina HP jadi kieu dongengna teh aya awewe tiberang nate geus capek ya katingali wajah-wajah capek jeung wajah-wajah anu seger keneh da ada sohibul hajat mah itu tos capek itu ya can bucat bisu can kana waktu nama sing sehat akang ece didoroakeun ku sadayan aya awewe tiberang geus capek datang waktu maghrib salat maghrib wiridan biasa geus wiridan teh maca Quran eta balasku tunduh ke tengah-tengah maca Quran ngadon lop THS gancangna carita tengah peting ece eta hudang si awewe teh hudang teh laina naon ku pedah ngimpi ku pedah naon cenah jadi ke tengah-tengah tibra HS kahudangkeun teh ku ngimpi nu pikarewaseun dina ngimpi na teh kieu man rabbuka bayangkeun lamun urang ngimpi anu pikasieun sok hudang tara sok hudang bari jiga nu capek ieu 3 kali ceuk man rabbuka eta gebeg teh si awewe teh ieu meureun malaikat Ijroil rek nyabut nyawa teh da eta ka kuping keneh wae man rabbuka eta awewe teh cerek hudang eungap asa aya nu nindihan rek ngagorowok eungap ceu asa aya nu nyekek ari pas beunta teh horeng teh salakina geus aya di luhureun jadi tadi mariripan lain man robuka ieu eta lalakina ngaharewos mah rok buka cenah kitu Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik tah jadi jalmi anu terakhir yang diucapkan dari lisannya la ilaha illallah dakhalal jannah bakal asup surga hoyong urang ka surga hoyong pedah naon hayang ka surga padahal urang sadayana surgana can apal bener henteu ini karena menandakan keyakinan kita kepada Allah keyakinan kita kepada yaumul akhir keyakinan kita terhadap surga dan neraka sehingga urang sadayana can apal surgana tapi urang ageus hayang asup ka surgana Allah tah jawabanana pedah naon urang hayang ka surgana Allah sabab urang teh urang akhirat urang teh urang mana surga lain orang dunia bisi hoyong terang ya urang lain orang dunia tapi urang teh adalah orang surga saur Allah bismillahirrahmanirrahim udah dibaragi senek datang teuing budak kolot ge riweuh bagi senek ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minal zalimin. Hei Adam saur Allah cicing anjeun di surga sakahayang anjeun jeung bojo anjeun tuh jadi urang teh ieu teh urang surga tapi kahade anjeun ulah rek dukat deukeut kana eta tangkal tapi da kitu Allah nakdirkeun ka Nabi Adam ngadon Nabi Adam teh ngadahar kana eta buah Nabi Adam nembe sayap hiji Siti Hawa teh sayap 2 disentak eta ku Allah alam anhakuma Adam nah teu pernah kami ngalarang ka maneh yen maneh ulah dukat deukeut kana eta tangkal pias harita keneh Nabi Adam akhirna Nabi Adam diumbarakeun ka dunia Nabi Adam diturunkeun di Hindustan di India Siti Hawa diturunkeun di Jeddah di
di Mekkah nu mawi Nabi Adam saatosna dilungsurkeun ka dunia 200 tahun anjeunna berpisah dengan Siti Hawa. Bayangkeun waktu harita jelema kakarake sa alam dunia aya duaan. Nabi Adam dijauhkeun jeung Siti Hawa Bapak Ibu sadayana. Nabi Adam ceurik nangis balas ku nangis nepikakeun eta calik dina luhureun batu anu hideung, di sekelilingan batu anu hideung tumbuh rumput-rumput yang hijau. Balasku kakecelakan ku cisoca Nabi Adam alaihi salam. Ku keclakna cisoca Nabi Adam alaihi salam. Siap Kiai? Sehat-sehat. Mangga. Waalaikumsalam. Subhanallah. Naon atuh damelna Nabi Adam teh istighfar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam istighfar 200 tahun. Gusti nu agung eta Nabi Adam ngadadak sakala diterbukakeun hijab ku Allah nepikakeun dina lawang surga teh Pak, dina babul jannah aya miftahul jannah, aya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabi Adam naroskeun ari eta Muhammadur Rasulullah teh, Muhammad teh bangsa naon Jibril? Naha bangsa jin, naha bangsa anjeun, nyaeta bangsa malaikat. Saur malaikat Jibril, lain Adam eta teh bangsa anjeun bangsa manusia, jalmi anu pangmulyana dugikakeun moal ge didamel ieu alam dunia jeung saeusina lamun teu aya eta nu jenengan Muhammad. Akhirna Nabi Adam anjeuna inni atawassalu ilaika bihadal asma, tawasul ku jenengan Kangjeng Nabi Muhammad Allah ngalungsurkeun panghampura ka Nabi Adam. Mudah-mudahan urang sadayana ngengengkeun panghampurana Allah. Mudah-mudahan urang sadayana menggapai nyaeta ngengengkeun barokah Allah, ngengengkeun rahmatna Allah, sehingga janten jalmi-jalmi anu husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang kupingkeun ala salawat. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mangga. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sarang-sarang. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang sadayana diangkeun umat baginda Rasulullah. Mudah-mudahan orang sadayana biasa sasaran sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta syamsun anta badrun
القائلين يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين Sarang-sarang bos sekali deh. Sarang sadayana. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik